Tetegal hati ini aki ngawaris kebudayaan seni Sunda sawer asli. Seni Sunda pikeun suluk gambaran siloka diri. Hirup ulat kajongjonan mawa diri sintaliti. Setincak make pikiran, pikiran iya pepeling. Pepeling maha wening mawa diri masring lilir. Pakeh pakuat pakait ulah ingka balilahan ancup ka islamanana. Bul kukus menyanak ka manggung agungna keseng rumuhu. Jabarna kanu kawasa agungna cenu diruhur. Jabarna kanu kawasa mugi dijaga diaping dijaga berang jeung peting bapa warlan muda anu bageun. Agungna kasang rumuhun jabarna kanu kawasa pepeling ti perawangki. Para bapak ogé sinareng paribadi sadaya rupina acara sawer pangantèn modé pandang lebar kumargi waktos parantos nanya kapan ieu mah tadi ogé itang-itang ngiring kaul wungkul. Mangga kangge salajengna urang diucapkeun langsung nya eta ku acara doa atuh mudah-mudahan tuang putra dijantankeun anak anu saleha. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala habibin wa safi'i dawa karibi dawa duhrina wulana Muhammad wa sholli wa radiyallahu an kulli syabat rasulillah azamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan sakirin hamdan na'imin hamdan bi wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika min syulatanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Rupina ti firmados modek bade panjang lebar di akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka hoyong dipiring saurna teh pengantin baru.